Si A teh nya. Mas si A anu bapana beunghar teh. Wong cenah ganti nomor. Tengah hubungi heula ka urang. Urang teh da kudu nungguan manehanana mah nya, kudu dipiheulaan ku urang. Di DM heula atau naon. Nih, tuh salah ieu. Eta tah, suara erekingna geus kadenge. Tuh kan bener. Si AA eta mah. Hah, untung can ngirim pesan. Mending pura-pura peureum ah. Meh manehna ge ngiluan peureum teh Charles wae tadi ah. Nomor deket batur keur nongkrong teh. Udah balik, udah balik. Bisa wae anger. Bilang tiba sare. Sare curiga. Baik kamu itu. Geus lah. Boban Bandung. Geus beureum ya. Tuh. Nanyakeun wae, "Di mana?" Linda, Syarjani, Risa. Beureum ah. Saha sok yakin. Ye. Ieu nomor sok tukang tipu-tipu nu kieu teh. Miss call bari ngaranan. Tepkeun. Ih, si HP teh nge-WA deh. Teh, ieu nomor baru Abi. Teteh tos bobocan. Saha ieu? Oh, anehanan. Ya. Ya. Ah, atuh sok Saha ieu? Gaplok beureus atuh. Saha ieu nu nga-WA, nge-miss call langsung nga-WA. Mana? Teh, ieu nomor baru Abi. Teteh tos bobocan. Saha? Atuh. Diajar awe-awe kitu patut. Ya, batur teh Diajar. Jangar lah. Jangar hulu batur teh naon nanya teh sing benar atuh. Eta saha? Mana? Eta. Ampun, kamu ku zaman ayeuna percaya kanu ngawe anu kararieu. Nu saha? Nu iseng atuh eta mah. Ya, bales urang ge bisa. Bales. Awas, awas sekali urang ge bisa. Awas, ampun sakitu. Urang ge. Tingali geura. Sia nu sok Ah, salah paham. kepercayaan teu. Saha deui teh si eta kitu. Ah, cek anu naon kudu ngawe deui. Gawe pamajikan. Kitu we. Nah, ieu urang kitu ditanyakeun, abi teh urang teh ngepoceng teh Linda bieu teh. Palanya itu daging naon. Tepkeun tah kitu trikna. Yang kecai heula mah. Ah.